Peting harita kuring ker ayah di imahna babaturan. Nyabari jeung aya maksud kuring ngobrolkeun hal nu penting anu perlu dicaritakeun. Ari nu jadi pokokna keur kuring nganjang ka imah babaturan teh, pedah eta kuring ngarasa karesel aya di imah sorangan. Hal sarupa kitu teh geus jadi hiji kebiasaan anu sok dilakukeun ku kuring. Nya itung-itung manjangkeun duduluran, kuring sok saling tepungan jeung manehna teh. Ari babaturan kuring teh salah saurang babaturan anu nyobat tinalika kuring jeung manehna sakola di SMA. Parang geus pada kaluar sakola, nya kuring teu megatkeun tali silaturahmi. Matak lamun kuring lila teu nganjang ka imahna, pastina oge batur kuring anu datang ka imah. Geus peuting geuningan ah. Saya rek balik ayeuna nya. Har, tugan teh rek ngadon sare di dieu. Jadi moal monok nya. Moal peuting ieu mah ah. Soalna isukan saya masih aya kene pagawean nu perlu digawekeun. Kelah nya, ari nyal saya ka dieu deui. Nya tuh hari kitu anaman. Kade hati-hati di jalan ah. Siap lah. Pokona lamun aya nanaon di jalan mah, saya pasti balik deui ka dieu. Nyalah, rek jam sabaraha oge pintu selalu terbuka. Kuring balik ti imah babaturan anu ngaranna Ade. Kira-kira jam 11 peuting. Kuring muruk ka pangkalan ojeg anu tepati jauh ti imahna Ade. Harita di pangkalan ojeg taya hiji-hiji acan ojeg anu ngadon mangkal. Nya kuring ngadon cicing heula di eta pangkalan ojeg. Maksud rek ngadaguan ojeg anu sigana wae keur ngantirkeun muatan. Beuki lila mimiti kuring ngerasa kesel cicing di pangkalan ojeg teh. Lantaran geus aya kana sajamna ojeg anu didaguan teh can aya wae. Tambah kesel kuring bari ngadaguan ojeg anu ngaliwat. Nya kuring leumpang ninggalkeun pangkalan ojeg. Maksud bari ngadeukeutan ka imah da ngadon cicing wae di pangkalan ojeg mah kalah jadi cara rangkeul. Ari kitu mah dileumpangkeun dina eueuh ojeg oge tepi-tepi ku leumpang atuh. Sabot kuring keur leumpang. Ceuli kuring curing hak. Sabab ngadenge ti kaanggangan aya sora motor. Sugan we eta sora motor teh ojeg anu ngaliwat ka palebah kuring leumpang. Kuring oge eureun heula tina leumpangna. Maksudna rek ngadon ngadagoan. Tapi basa ku kuring ditungguan teh. Hataya datang motor anu ngaliwat. Jeung sora motor oge ujug-ujug teu kadenge. Kapaksa kuring neruskeun leumpang. Can jauh kuring ngalengkah. Kadenge deui aya sora motor ti kaanggangan. Kuring ngeureunkeun deui leumpang. Tapi anger we.
Ditungguan teh, nah betaya datang motor ojek anu ngaliwat kapal bak kuring anu keur ngahajang ngadaguan ojek ngaliwat. Kejadian sarupa kitu teh nepikeun katilu kalina. Kuring oge jadi ngarasa keuheul ngabandungan kejadian sarupa kitu mah. Sanggeus cacarita sarupa kitu, kuring ngagebeg sabab teu ngadenge sorang ngaliwatna. Dihareupeun kuring ujug-ujug aya motor anu keur ditumpakan ku salah saurang lalaki. Nyamereun eta teh ojek sugan. Sok sanajan bari reuwas tapi pacampur atoh. Reuwasna ku datangna nu teu pupuguh. Nya ari atohna. Sabab kuring teh keur perlu tukang ojek. Harita teh curiga keur kuring ka eta tukang ojek. Kuring langsung ngadeukeutan bari terus nanya ka tukang ojek. Ojek Kang. Duh, ini lapisan kuring ngadagoan. Kebeneran geningan aya. Eta tukang ojek ditanya sarupa kitu ku kuring teh. Henteu nembalan. Ngan katingali sirahna unggeuk basa disebut ojek. Nya berarti ku unggeuk teh netelakeun yen manehna teh tukang ojek. Tukang ojek anu keur diuk dina motor disampeurkeun ku kuring. Tapi manehna teh teu daek nyanghareupkeun beungeut. Nya ari keur kuring mah nu penting eta teh tukang ojek anu keur ditungguan. Sok sanajan beungeutna teu bisa katingali jelas ku kuring. Sajabana teu daek nyanghareupan katambah-tambah manehna make helm. Bari teu loba kacurigaan keur kuring, kuring langsung diuk disatukangeun eta tukang ojek. Pangangguran, saacan motor tukang ojek maju, kuring nanya deui ka eta tukang ojek anu siap maju ngabonceng kuring. Tapi keukeuh, manehna teh teu daek nembalan. Paling lamun teu sirahna unggut tanda nya atawa gigideuk tanda lain. Jero hate moal kitu tukang ojek teh pireu teu bisa ngomong. Keun bae lah, nu penting kuring bisa balik ka imah. Sanggeus diuk disatukangeun tukang ojek, eta motor can disadakeun keneh wae. Sok sanajan kuring geus nitah indit ka eta tukang ojek. Basa kuring diuk disatukangeun tukang ojek, kuring jadi ngambe bau anu teu pararuhuh. Malah kuring nepi ka ngarasa mureul ngambe bau sarupa kitu teh. Bau bangke anu kacida melenghirna. Kuring turun heula tina motor anu can maju-maju. Kusabab kuring ngarasa hayang ongkek ngambe bau anu sarupa kitu teh. Kuring turun tina motor. Bari cingogo, kuring babalongkengan ongkek. Balukarna tingambe bau bangke anu kacida melenghirna. Kuring cingogo rada anggang sababarang lengkah di tukang ojek. Sanggeus eueuh deui piongkekeun, kuring balik deui nyamperkeun ka eta tukang ojek. Tapi
barang kuring malikeun awak. Kuring jadi rewas. Sabab. Nah eta tukang ojek teh beut geus eueuh ti palebah dinya. Tukang ojek teh ngaleungit tepuguh-puguh. Eta tukang ojek indit bari teka tangeuh inditna ku kuring. Jeung nu jadi heran keur kuring. Lamun manehna indit pasti kanyahoan ku kuring. Jeung pasti we kadenge eta sora motorna. Kajadian sarupa kitu teh ngajadikeun mata heran keur kuring. Kusabab kitu kuring moal tulus balik ka imah. Nya kuring rek ngadon balik deui ka imah si Ade. Sabab can pati jauh kuring ti imah si Ade mah. Lamun kuring kudu balik ka imah, ya lumayan masih kene rada anggang. Jeung lamun di sorang ku leumpang mah pasti we cukup lila waktuna. Can oge kuring indit eta tempat. Kadenge deui aya sorang motor. Sorang motor anu beuki lila beuki deket ka kuring. Nyaan we eta sanggeus deket. Eta motor teh eureun. Eta motor anu eureun teh gening tukang ojek anu tadi. Kuring rada ngomong bari semukeuheuh ka eta tukang ojek. Tapi eta tukang ojek teh teriuk-riuk ditegor ku kuring teh. Sanggeus cacarita heula ka tukang ojek, kuring diuk di satukang ngeunana. Tapi basa kuring diuk, kuring ngambeuk deui bau anu hanyir. Kuring nutupan irung. Nya kuring oge ngomong ka tukang ojek, motor anu keur disada jadi pareum. Tukang ojek ditanya ku kuring teh angger tedaek nembalan. Tapi ayeuna mah manehna malikeun beungeut ka kuring anu aya di tukangeun manehna. Barang breh katingali ku kuring, eta beungeut tukang ojek teh Naha bet siga pinuh ku getih. Jeung katinggalina baju anu dipake ku tukang ojek teh siga anu geus raruksak. Tina leungeuna oge katinggali aya getih anu kaluar. Kuring kontan ngajleng di satukangeun tukang ojek bari rada ngagorowok. Beungeut eta anu disangka kuring tukang ojek teh bet ruksak. Awakna oge sarua siga tapak cilaka. Kuring mimiti ngarasa sieun. Kuring ngarasa sieun anu nataku. Si goreng eta teh lain tukang ojek. Tapina jurig. Awak kuring dak lumanak jadi ngadeg-deg ngeleper. Jeung bulu punuk jadi tingcar rengkat. Komo deui geus jelas ningali yen eta teh lain tukang ojek anu biasa. Kuring ngagorowok minta tulung bari nyebut-nyebut aya jurig. Tapi sanajan gogorowokan tarik oge, taya anu malire puguh wanci geus peuting. Jeung
Jeng singana cek rasa kuring tarik gogorowokan teh. Tapi singana keluar mah sorate menilaun jeng semua rosos. Kuring undur-unduran ninggalkan eta tukang ojek anu geus jadi salin jenis pikasieuneun. Kuring langsung lompat ninggalkan manehna. Maksud kuring rek ngadon balik deui ka imah si Adeng. Kuring lompat satarigna. Kuring geus teu nolih kana tincakeun. Malah kajadian sababaraha kali kuring digedeblug labu. Kasieun beuki nuturkeun sabab ceuk rarasaan asa aya suara motor anu terus ka DG ku kuring. Kuring nepi ka imah si Ade geus teu nolih deui kana kaayaan harita teh geus penting. Dapun kuring hayang geura asup ka imah si Ade, kuring langsung gegedor kana panto bari menta tulung ka si Ade. Sigana wae si Ade can sare da eta geningan. Teu kungsi lila. Si Ade kaluar sarta semua heran ningali kuring anu rawah riwih siga anu manggih ka sieun. Si Ade ngarasa ruas ningali kaayaan kuring sarupa kitu teh. Kuring teu jadi mulang ka imah. Kuring dibere nginum ku si Ade. Maksud supaya kuring leuwih tenang dina nyaritana. Sabab barang datang mah kuring ngomong masih kurang kaharti ku si Ade. Sanggeus pangacian kuring pulih sabihari, kuring nyeritakeun kajadian anu kaalaman cikeneh di perjalanan balik ka imah. Kuring dipegat jurik ojek di perjalanan. Jaharita kuring ngadon milu sare di imah si Ade. Kuring oge meunang carita ti si Ade ngeunaan tukang ojek tea. Paingan atuh tadi di pangkalan ojek teh bet sepi. Sabab cek cacaritaan ti si Ade, eta ojek jurik teh sok ngadon nembongan dina malam Jumaah. Nya eta tukang ojek teh jadi kitu. Manehna salah saurang tukang ojek di eta tempat. Hiji mangsa kacilakaan nepikeun ka mautna. Sanggeus aya kajadian sarupa kitu, cenah sok kawenehan eta tukang ojek teh nembongan bari ninggalikeun awakna anu ruksak tapa kacilakaan. Ha ha ha.